Ghairil maghdubi alaihim. Anu kamari saur Pak Ustad aya talaran nama-nama malaikat. Sok, Ilham, kahareup. Rokib, Atid, Malik, Jamal. Astagfirullahaladzim. Lain Jamal, Ridwan, kebiasaan ngapalkeun teh. Diuk, diuk. Nya, Tad. Ayo jadi, ayo bagian Mulki ka dieu. Eh, Meki, buru tuh Pak Ustad. Eh. Pak Ustad, Melki ceurik. Sok kebiasaan bagian ditalar sok ceurik. Ka dieu buru. Kunaon budak teh? Maunya kaasupan jurik baralak. Iya, iya, iya. Hei, ayo balik, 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 balik. Oh, kebiasaan. Pak Ustad, ini aya taya. Mana modok?